Zaman ayeuna ye ku pararusing teuing ayeuna batur sing araleutuh ayeuna piknik budak aing oge deui lieur aing neangan duit hayang piknik da ngikutin zaman teh. Ah, sugan we aing kasih Haji edan boga duit aing mah cek minjem we. Ye ye ye. Yo di dieu saha? Ye. Oh, iya di dieu. Eh. Eh, Bla. Aya we si Haji. Aya naon? Tulungan, Ji. Aya naon? Aing pusing. Pusing kumaha Ku maksudna? zaman kiwari ayeuna Heeh. batur sing araleut ayeuna piknik budak aing ngadat, Ji. Heeh, Aing terus? teh boga pangabutuh, boga duit teh 100 lah nginjem aing. Oh, wah blah, 100 mah. Boga sabaraha tuh Haji eta? Paling ge 50. Heuh, geus kadiekeun heula 50 kadiekeun. Hayu aing pisan itu budak ngadat. Oh, kajeun 50. Heuh, kajeun sok. Kadiekeun heula duitna. Ini lain teh, urang mah ngan aya 50. Heuh, heuh, kajeun lah sok. Kadiekeun.